Nah, kabayan, ulah es berang teuing. Eueuh bisa gawe sia mah. Ngala-ngala tutut dari nyetu mah kur jeung lauk. Cek si kabayan. Ka mana ngalana? Cek nina. Ka ditu ka sawah rancas. Nu loba mah sok di sawah nu meunang ngagaru. Geurah. Lalu si kabayan ka sawah nu meunang ngagaru. Didinya katembong tutut na loba. Lantaran caina herang, jadi katembong kabeh. Tutut na panti goletak, tapi barang diteges-teges ku si kabayan katembong kalang-kalang langit. Maneh na ngerasa lewang nyeuh salah sakitu jerona, tapi padahal mata esa jengkal-jengkal acan si jajero soteng ku kalang-kalang langit. Cek si kabayan na jero pikirana, ambun ambun ieu sawah teh jerona kabina-bina, kumaha dialaana eta tutut teh. Tapi lamun nepi ka teu meunang, aing era teuing ku nini. Ah, dileugeutan bae ah ku aing. Geus kitu si kabayan ngala leugeut. Barang geus meunang dibeulitkeun kana nyir, dijejeran ku awi panjang. Sebab dina pikiranna dek ti jauh bae, moal deket-deket sim ti kacebur. Meh sapoe cepet. Tapi teu aya beunangeunna, mun ukur hiji dua eta oge lain ku leugeut. Menang sote ngelantar aku kebenaran baik, tutup cernya langa, kata lampok, kata telan, kuleget tuyul. Jadi we menang amut gitu mah luput mau bebenangan pisan. Sebab ari dina cai mah, leget mau bisa nempel. Komodeli eta tutut, aya lele erna. Di imah, ninina ges ngadagoan, ges ngalah salam, sereh, jeng koneng, ker ngeasakan tutut. Barang ambang baik, tului disusul ku ninina kasawa. Kasampak si kabayan keur ngaleugeutan tutut. Cek ninina, nah kabayan ngalah tutut dileugeutan. Cek si kabayan, kumaha atuh da sinti kacebur. Deuleuh sakitu jerona nepi ka tempong kalangkang langit. Ninina keuheuleun, si kabayan diacurugkeun. Terus acurug ka sawah. Cek si kabayan, heuleuh da ieu teh, da ieu deh.